warbayaksa anu sakuriling bungking ieu teh nyaeta leuweung haur koneng. Walah. Kunirahangan dika Pak Haji. Kula. Pak Ustad. Abdi ulat. Kang Umar, Kang Sarman. Ayat anu jadi makan. Sela mangumpeng. Ieu ge. Ai eta sela mangumpeng teh hiji nagara anu diratuan ku Dewi Durga. Ieu ge. Anu Dewi Durga ieu teh nampi usulan ti warga masyarakat sabudeurna wireh tatanena teh henteu tiasa kaala margi diruksaku gajah-gajah. Sumuhun. Ari eta gajah-gajah teh aya nu mingpina nyaeta gajah nu panggedena, gajah bodas. Aing ngaranna teh Gajah Sena. Eta gajah teh bisa ngomong sapertos jalmi. Atuh ieu Dewi Durga kairing warga masyarakat maksad ngusir gajah-gajah. Dah, belah mana. Ayo masyarakat, orang sampai ngusir gajah. Ngusir gajah, ayo masyarakat. Pak Haji, ayo. Ibu Ratu, ningali kaayaan tatane nepi kararaksa kieu. Aduh, nyaah teuing. Rupina Ibu Ratu mangalingi Pak Ustad. Pak Ustad Asep Rahmat mangalingi. Ya iya sudah ku Pak Haji Kohar urang tewak nu kitu mah. Rupina malih dieu seuh. Tatanen anu pangruksak nama mangalingi Kang Umar. Lagi sabar di mana diremehkan sadaya mudah-mudahan we Ibu Ratu tiasa ngarengsikeun persoalan anu rupina gajah-gajah di dieu teh ada tangtosna oge ngararuksak kana tatanen rakyat. Itu rupina mudah-mudahan we eta gajah teh tiasa kausir. Kitu kulan mudah-mudahan kulan. Aduh. tapi sudah menghitung kasih hati saya bisa Ganti coba waktu Gusti Ratu. Lingi.
dijauhkan ku dirina dijauhkan ku dirina sabab yakin baru karena kebenaran pasti tumibat Tengah ide sabaranta semoga atau satu terus caket mengewok warbayak saanu sakuriling bungking ieu teh nyaeta leuweung haur koneng Walah. unirahangan dika Pak Haji kula Pak Ustad abdi kula Kang Umar Kang Sarman Ayat anu jadi makan Kasman Warman jeung Uti ieu tokoh-tokoh masyarakat tina waktu ayeuna panuhun nyuhunkeun bantosanana cara sareng katangtosanana nakolan kokol bari mawa pamaledog singkahkeun eta gajah-gajah nu laletikna kaula dek ngarah gajah nu panggedena anu ceuk mararaneh yen eta gajah teh bisa ngomong manahna beureun aduh astagfirullahaladzim la ilaha illallah Kang Rahmat Ran wayahna we ayeuna urang ngepuk abdi teh hapunten we ieu teh dina dinten ieu teh dinten Jumaah rupina bagian khutbah abdi teh digiri harja kula bagian ngahotiban atuh sawios digentosan ku Pak Med dina gajah ieu aduh ruwing laku ngaruksak pisan ieu meungpeung Ibu Ratu kersa rurumpaheun laras ya memangna kaula teh tanggung jawab kewajiban atuh kana kasalametan masyarakat sabudeurana ulah dugi ka ngamarudah kaayaan hamba rakyat negara ayo belah ditu kentrong-kentrong kokol kepung singkahkeun gajah-gajah nu laletikna mangga siap Ratu Durga Ratu selama ngumpeng doh ngabar pusaka panah-panah sasat ngusir gajah katingali aya gajah nu panggedena manusia doh nah geuningan heueuh wae eta beureun bisa ngomong eta gajah lumpat ka mana sia ngaganggu aing penas tikar sayang tumampara iya ge ieu gajah sasatna maksud ngarontok ka ieu Ratu Durga iya ge pasti teu bisa dipungkir kadar teu bisa disinglar papasten anu tumiba ieu gajah anu kasebut gajah sena ukur sababaraha meter deui doh nyampe ka payunan Ratu Durga ngadak-ngadak aya nu ragrag kana sirah gajah lempeng pisan kana gading anu sakitu lencobna iya ge daya sanes nyata kapongpong anu kacadak angin teh hingga ieu kapongpong teh katurih ku ieu gading tobat anu kaleresan ieu kapongpong teh dah dialungkeun ku tulale nanging aya nu ngaborosot ti lebet kapongpong nyaeta